Kenaon cicing wae. Ada kulon ibu teh sok was aing. Ayeuna arek berangkat heula minta duit. Kemananya ibu teh? Arek shopping, arek ka Sukabumi minta duit. Duh, mana ieu teh bu duit ieu teh. Piraku ti kamari kan eueuh duit teh kamanakeun. Kamari ka jual seeng geuningan ibu ting nyaho. Teh Mang Inyong teh eueuh ting ka mana? Buah katipu ku si Inyong teangan ayeuna keneh. Ting eta aduh, hayu lah. Pokona mah ayam berenang sugan keur meuli eta mah kai. Ayo teangan ayeuna. Oh, mana tuh? Mana di manusia ting aya we ti omongan teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon gelis? Mak, abdi teh ka dieu deui ya, ka mak deui. Urusan kamari geus beres, ayeuna geus ger deui salaki abdi ya. Ayeuna mah perkarana kamari ngajual seeng cenah. Masih kena can dibayar. Ka dieu. Sok ngomong ayeuna langsung jeung si emak. Mak, kamu teh kan aing teh ngajual seeng ka Mang Inyong teh. Bega itu cara mayar itu pemajikan aing geura ngamak pakai aing mah di mana Mang Inyong teh atuh. Nah, eta si Inyong. Aya deui nu nagih seeng. Nya eta jalema kitu lain eta teh. Ngara-ngara inung mitoha di era-era terus kamari bala-bala. Ayeuna seeng. Ya Allah, Inyong, sia teh kabina-bina teuing aing mah. Kumaha tuh mah nya teh ka mana cara Mang Inyong teh tau gitu mereka. Ya kumaha? Teu yang nyaho. Ya yang iya mah. Pokona mah urang arek shopping. Pokona mah. Nya ka mana si Inyong na? Tadi ka mana, Mak? Ngeleos sama tadi mah kapipir, mainana. Kang tungguan atuh nya. Teu nae di tungguan. Tungguannya di dieu kasep. Tungguannya di dieu, tungguan jeung Kumaha mah. coba teang? Lah, sanggup yang minantu edan gitu. Ayo he, bukan hutang terus ka batur. Tan eureun-eureun ieu mah. Teu nae. Terus ditapuk we Eta kan sia teh kudu percaya ting ka jelema geura. kan pugu jelema nganggur. Atuh Bu, atuh sing karunya ka aing teh maneh teh Bu. Kan pugu jelema nganggur eta teh. Ayo dibarean, isukan datang deui geura, mawa deui. Alhamdulillah euy. Boga ramutan aing jang mitoha yeuh. Lumayan ya rezeki mati mana wae. Din agung. Tinggal balik mah kami toha bikin rambutan sina atoheun. Din agung. Tuh geuningan jelema teh. Mana? Tuh. Adio. Teang jelemana? Kadeu. Kamari ku aing di teteangan. Nah, Uruk ka dieu, uruk. Itu pemajikan aing ngadat wae. Naon? Iya, mau gara-gara nu kitu oge beunih hese. Kunaon atuh ngenipu we hayu. Tah, iya Bu, jelema tah. nipu naon deui nipu asup hari Kamari main mah. bisnis naon jeung salaki? Bisnis naon? Kamari pan aing ngajual seeng ka di dinya. Heuh kamari aing pangajual seeng aing cek di dinya gina dagwa sakedeung cek geuningan aing ada deluk ka di ditu. Aing teh pamajikan dibawa ka jalur mana aing geus kieu? Seeng masih keneh can dibayar kamari ka karek beres. Mak, kalakuan minantu teh ngan kitu we hayo. Ayeuna mah pertanggungjawaban ti mak. Nah, maka mama bakal kolot teh nyaho nu nipu seeng. Terus dibayarnya bala-bala ayeuna nipu deui seeng. Tewak ke bawa ke kantor polisi. Si mak Tidak digebugan. Geus dibulikeun kana ieu mah jeung emak. Aku naon dibali-balikeun ka di kana rambutan da aing mah teh negek rambutan da teh nyiram. Is kolot wa bangka nyiram aku batu. Pokona mah tah hayang nyaho mak. Minta pertanggungjawaban. Salaki teh teu ngawaro ti kamari tong dijual ka dinya, tong dijual ka dinya. Pugu meureun nyaho ieu teh Aing jelema deui tukang tuh. tipu. Nyaho. Terus arek kumaha atuh geus kieu? Arek kumaha? Kumaha tuh mak? Terserah maneh nu nipu da aing teh nipu. Ieu we atuh ku ieu da ku ramutan lah beulikeun ka ramutan. Mu? Naon jadi kuramutan? Hayang lagi duit. Hayang lagi duit. Aing mah tuh mak. Iya ku ramutan atuh teh geus rangeuna ramutan ge. Kebangsaan. Heeh geus lah ku ramutan mang lah.
Bawa aing mah. daripada eueuh. Kantune kumis segede tai tapi anger we katipu jeung katipu. Ampun atuh Bu, ampun Tunggu mah arek shopping masih katunda deui. Geus lah, dahar. Ini